Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai emak rek dorong doa ka ai emak sareng kajang ugi bade disalametkeun ditikahkeun muga ku Gusti ai sing aya dina kalantaran kasalametan kakiatan katenangan ai dina sajeroning rumah tangga ai kajang ugi. Mudah-mudahan Ibu Rama ai matutu jeung Bapak Hamim jeung sakulawarga raka ai sakulawarga ai sing aya dina kasalametan ku Gusti Nu Maha Suci sing diijabah doana sing dipaparinan milik rezekina atuh sareng kanu sanesna oge katurunan emak anak incu emak sami kitu ngadoakeun emak teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nanda ugi sugriwa, saya nikahkan dan kawinkan engkau kepada putri kandung saya, nama Ai Ima Fatimah, dengan mas kawin seperangkat alat sholat ditambah emas 10 gram dibayar tunai. Singkuring di atas nami cumariosna di dia tempat nyaeta
biasa sesama sakan kali ulang para tak ulang tahu lah disiram kamu dan bahu udah bisa.